untuk saudari berdua, coba anda buka surah 86 ayat 1 dan 2. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Tatinatun ziyaratun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunnatun muakkadatun likulli ahadin wa tuta'akkadu lil hujjati aqwa wa tarquha ma'atam para tamakuni minha asfatun alimatun wahul makahir mani menkairin kasirin wahin kalihat hilalun kamira bahus dalam mubimah wal afgalu lil wijaji tak bimuha alal haji karena Allah kuasaan yumkinu pihi tahsilu haji ba'daha wa yustahabu liqasdil hijrati ayyuksir ayat surah bidoliki minas sholati wassalamu alihi saya jida min dalika idara'ah haramal manihata wa asjawaha wa ayat kasila hingga wusulil manihati lakobla duhulia ilangnya tamakkan ilangnya tamakkan abak tak dulu lihat wakoblah dulu lil masjid wakayal bisa amontoka siapau wayata ibu wasiapul bayto afgaru minggui lihat wakayal wakayal kala masjidah mingba binci berilah wakita jangkolaku pasanda orang kata syahu kata kaya ma bayna kobri wal mimbari wasola tahiyatul masjid biha wal abdalu ayu sola imu sholahu adilam nyata isat abikur bihi min jihadil mimbari asyarifi kakita karoba min sholati amin Allah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Hari ieu teh hiji panguntungan. Hari ziarah ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta teh sunat anu dikeukeukeun pikeun saban-saban hiji. Jeung dikeukeukeun deui pikeun jalma anu munggah haji kalawan dikeukeukeun jeung ari ninggalna itu ziarah serta mampu kana ziarah eta teh karugian anu gede jeung ngahalangan pirang-pirang kaalusan anu loba jeung ari ninggalna itu ziarah eta teh kasasaran anu gede jeung karugian anu tetela jeung ari anu leuwih utama pikeun anu munggah haji eta teh yen ngaheulakeun kana itu ziarah mandirikeun kana haji man di mana-mana bukti itu waktu teh anu loba sarta mungkin kana migawe hajina sahingga teu hasil itu haji jeung sabadana itu haji jeung disunatkeun pikeun jalma anu ngamaksud kana ziarah eta teh yen ngalobakeun dina nalika keur di jalan dina maca shalawat ka kanjeng Nabi jeung yen ngapaan dina iku maca shalawat di mana-mana kali si hujan karena tanah haram dina jeung tanah halalna jeung yen adus si hujan dina nalika nepi ka Madinah jeung samemeh asup ka Madinah mangka lamun mungkin itu harus mangka eta mah sabarda asup nawe ka Madinah untuk saudari Nur Halimah.
untuk saudaraku yang tercinta. Gaya lancip dia tuh. Jia Tanti Matun, Jia Datu, Jia Rotu Nabi Yina. Menurut anda lapan Muhammadun itu cocok atau pantasnya dibaca Muhammadun atau Muhammadin? Muhammadin. Lantas kenapa anda tadi membaca Ropa? Untuk selanjutnya, lapan Muhammadin itu tarjihnya jadi apa? Muhammadun tarjihnya Muhammadin tarjihnya jadi apa? Jadi mana pilih? Ya jadi boleh bilang kuajibnya jadi si sifat. Menurut anda sifat apakah ini sifat hakiki atau sifat sahabat? Ya bagus, sifat hakiki. Coba bisa anda bacakan Robert Alfiannya. Selanjutnya ada kolhu ziaratu Nabi Hina. Menurut anda nak itu domirnya mutasil atau munfasil? Mutasil. Kenapa bisa anda menjawab mutasil? Bagus, ya, saya setuju mutak. Luar kata di serangan. Bagus, saya setuju. Karena setiap domain mutasil selamanya tidak akan pernah terpisah. Bagus. Cuma yang relevan anda menjawab. Bukan arti atau potensial munahu. Coba anda kasih tarik dulu untuk domir mutasil. Gak bisa dulu, sekali lagi ya. Kami berikan waktu untuk berpikirlah sejenak. Coba Ben yang menjelaskan faedah atau Ben yang menjelaskan tentang domir mutasil. Ya bagus, karena sebahagian domir mutasi itu ada wapi rakabi tidak suruh cerdas. Nah ya, kasih tepuk tangan dulu untuk adikku yang tercinta. Selamat menikmati.